Iya bakalna engke Banten terutama dana ti Saudi Arabia jeung ti Iran luar biasa untuk mensyiahkan dan mengwahabikan Banten terutama khususnya umumna Pulau Jawa. Moal kebal deui bakal urang ngadenge selenting lalaunan jangka waktu 10 tahun nyana kudu berhasil Wahabi dan Syiah sebab lamun teu Wahabi jeung Syiah tetep Salafi mah deuk kumaha ge ngalawan bae anu dianggap ngalawan karena perjuangan kristenisasi ieu adalah pondok pesantren Salafi nu paling loba ternyata Banten. Di antara keistimewaan santri kebebasan merdeka. Patula patali koswali. Santri mah koswali, masak jam sabaraha bae. Batur jam 2 hes jangan masak. Suluh sendal babaturana pakai suluh. Bebasan luar biasa santri mah geus. Teu boga beas nu mana bae pokona mah geus. Lauk atuh empang guru dipancing. Ieu keistimewaan santri mah. Numantak ayah Banjar almarhum di ditu geus kedalnya nama cak ayah wahai para santri naon nu aya kaboga ayah kalapa buah segala rupa rambutan termasuk lauk geus pokona mah ka santri halal mun balik teu kudu menta halalna ka ayah dihalalkeun geus ku ayah mah mantak mabruk elmuna muridna Ki Suhaimi ngejegur di ditu Cikole ngejegur di dieu dan lain sebagainya hampir ayah Banjar kabeh lantaran ikhlas. Ayah Haji Jaya mah lain, awas ya santri ngalah tongtolang aing dibakem sia ku aing sia. Atuh tungtengan bisa mencet kebodohan. Sabalik nanti ayah. Ayah mah bebas jasa, Masya Allah. Nah ieu bebas merdeka kahirupan santri mah luar biasa. Eueuh patula patalina naon nya nama mantak eueuh pendidikan sugan salat tahajud berjamaah cara di pondok pesantren modern. Eueuh jeung can manggih kitabna deui. Can mah kita ajakeun ka Ki Daud sugan aya itu berjamaah tahajud ti peuting jauh. Urang macaan kitab mamana ge kunaon di pondok pesantren modern aya tahajud berjamaah. Jieun deui coba kitabna ka dieu ku aing dibaca. Kayaknya bener apa henteu sia ngadalilna. Kunaon di pondok pesantren modern tahajud berjamaah tapi kajeun eta nyana mah pendidikan sabodo nyana tahajud diberjamaahkeun balik boro-boro tahajud salat nu 5 ge henteu. Tapi pondok pesantren Salafi kurang pati ibadah di pondokna luca leceh bangun teu mireung teh dibaca kitab tapi ngalaksanakeun henteu ieu santri bebas tapi begitu datang ka imahna jadi abuya santri istimewa moal aya tanding santri mah geus ketika datang ka imah diperlukeun ku masyarakat aya nu paeh nu mandian siap aing nu ngagali kuburan aing siap ngimaman aing siap protokol siap ceramah siap kakori-kori datang ke Parargat cek Haji Jaya mah siap bae pantang mundur santri mah aing geus di kebon aing geus di mana mah aing salah bener we ngalamun nya lagi nah iyalah santri jadi kula ngupas masalah kehidupan santri sadunia santri salaf mah kieu lain di Indonesia bae cuman ingat Salafi kuari keur digempur di dunia sebab hiji-hijina pendidikan salaf Islam ortodok Islam torikoh anu Amerika bener-bener nguntit ningali nu bergerak di Irak adalah Salafi nu kuari di Palestina adalah Salafi di Suriah adalah Salafi di berbagai negara nu kuat kamari ieu di Mekah Sayyid Maliki Salafi nu kuari dilanjutkeun ku putrana Salafi di Mesir anu nentang ka Mursi dan lain sebagainya adalah Salafi begitu ningali di Indonesia sangat kuat nu paling ditinggali ku Amerika Banten terus terang lain lalagaan saat ieu adalah Banten Salafi maka lamun digempur santrina digempur kiai jeung ustadna bahaya cek Amerika cilaka maka dipaksa Jokowi harus menang lain lalagaan kula mah tanpa aya ekstrim serius nu nyaho orang-orang tertentu kamari aya kiai ti Bondowoso termasuk di Jawa Timur dongeng akur kakarak 2 poe
datang ka dieu naik pesawat ka imah kula langsung ngobrol sarua. Nah, digempur kiaina cilaka. Maka dalam penggempuran ini satu-satunya Wahabi dan Syiah harus dikembangkan di Indonesia, terutama di Banten. Carana kumaha? Carana engke sekolah-sekolah bakal nu setengah pinter ge dikirim ke Arab dijadikan non siswa Arab, dikirim ke Iran dijadikan siswa Iran, atau dikirim biayana ke Indonesia dibere beasiswa. Bakalna ieu mah triliunan rupiah. Nu turun ti Saudi Arabia jeung ti Iran bakalna triliunan rupiah melalui kedutaan Saudi Arabia jeung kedutaan Iran. Jelas ieu mah geus lain 50-60% deui 100%. Lain lalagaan untuk menggempur salafi. Ieu bakalna engke ka Banten terutama dana ti Saudi Arabia jeung ti Iran luar biasa untuk mensiahkan dan mengwahabikan Banten terutama, khususnya umumna Pulau Jawa. Moal kebal deui bakal urang ngadenge selenting lalaunan. Jangka waktu 10 tahun. Nyana kudu berhasil Wahabi dan Syiah, sebab lamun teu Wahabi jeung Syiah tetep salafi mah deuk kumaha ge ngalawan bae. Anu dianggap ngalawan karena perjuangan kristenisasi. Ieu adalah pondok pesantren salafi nu paling loba ternyata Banten. Dibanding Jawa Timur, Jawa Tengah jeung Banten ka dieu ternyata paling loba pondok salafi Banten. Cek ulama salah nganilai. Meureun nyana nganilaina asal aya pondok bae nyaho aya santriannya Asal aya pondok oh ieu salafi, asal aya pondok oh ieu salafi. Padahal santrina mah eueuh. Jadi berarti nyana ge min jumlati minal katipin sebenarnya. Katipu nyana ge tapi lain gitu, Amerika teu sembarangan. Lain leutik nyana, lain bodoh, istimewa dalam penelitian anu luar biasa. Perlu dicatat dan digarisbawahi, itulah salah satu keberhasilan Amerika anu mengangkat Jokowi. Ialah nu bakal mengkristenisasikan melalui wahabinisasi jeung Syiah. Engke bakal karasa triliunan rupiah bakal. Kamari aya kiai 2 memehna saminggu datang deui kiai ti Jawa Timur jeung aya deui sababaraha kiai nu datang ka kula bagaimana kita ke depan. Cucu daripada Kiai Khalil Bangkalan ilu mingguan kemudian ngobrol nyana nyaritakeun bagaimana kiai ke depan. Rencana ini kan sudah jelas akan dibuka besar-besaran. Kula tetep ngajawab bari seuri. Tenang, cekul. Padahal hati mente. Tenang. Keur beuting eta saksina, ieu saksi. Tenang, cekul. Kenapa sih Pak Kiai tenang? Enggak usah takut. Kita punya sejarah. Muhammadiyah mewahabikan Indonesia tidak berhasil. Persis untuk mewahabikan Indonesia ngan utek-utekan di Garut jeung di Bandung bae. Sakitu be Bandung Garut ngeus saya sakitu geh lah sabaraha persen lumpat ka dieu aya Persis kuari di dia di Cisoka aya Muhammadiyah di Cisoka tetep bae moal bisa. Ieu tolak ukur teu bisa berkembang Muhammadiyah menes kurang kumaha leuwih awal. Tangerang di dieu di Jatigintung kurang kumaha batur can boga sakola nyana geus boga sakola malah guru-guruna kuari ngaraji ka Cilok jadi NU. Cekula tenang. Kiai bagaimana tenangnya? Di urang aya wali songo. Wali teu maot. Nu mantak santri zarah ka ditu bari tilok puasa ge. Dan nu penting zarah bae. Nyana hayang seperti Tajikistan, hayang seperti Uzbekistan, hayang seperti Afghanistan. Di Uzbekistan di dinya aya kuburan anak Sabandi. Syihabuddin anak Sabandi, Bahauddin anak Sabandi, Alauddin anak Sabandi kuburana di Tajikistan. Eta di ditu 100% umatna Islam. Wargana Islam 100%, tapi eueuh nu salat hiji-hiji acan. Eueuh masjid hiji-hiji acan. Ketika liwat ka kuburan Syekh
Bahaudin anak Sabandi ngan syukur kieu doang. Hormat nyekel ka dieu berangkat deh. Hormat nyekel ka dieu berangkat. Salat tah. Kitu keneh ka Imam Bukhari. Ketika ziarah ka Imam Bukhari urang salat di dinya teu meunang. Kula nanya sejarahna kunaon sampai eueuh nu salat di dinya. Baheula jajahan Uni Soviet ketika aya nu salat tembak, ketika anu salat tembak, bahkan pondok pesantren diberondong ditembak paraeh kabeh. Sampai ayeuna eueuh nu berani salat di dinya. Dibuka lebar-lebar ku ari besi deuk ziarah ka ditu nyana sangat senang tapi hiji cak nyana ulah salat. Deuk ziarah mah babacaan los baca Quran los duk sahayuna tapi salat ulah kunaon? Sebab masih keneh rawan penembakan bagi nu salat. Masya Allah. Ketika neuleuh di Indonesia, ya Allah deuk salat bae ge los. Di Indonesia mah aya nu teu eureun-eureun salat bae, datang ka ieu na baratus. Oh, masalah di Indonesia mah. Ieu keistimewaan Indonesia nu mantap kamari datang tamu orang Palestina nyana ka Indonesia. Ka imah kula kemudian ngobrol cak nyana Indonesia mah surga. Deuk kumaha ge ya Allah ya Rabbi. Bulan ieu geus aya deui orang Palestina nu datang ka imah. Kula ge kaget aya tamu orang Palestina nyaritakeun tentang surga Indonesia. Deuk kumaha ge. Kula kunjungan ka Yordan, hese salat di Yordan. Teu ngadenge azan di Yordan. Mesir nu sakitu luar biasa disebut Mesir kuno. Masya Allah kotor anu luar biasa. Teu ngadenge suara azan. Masjid dikunci lain waktuna mah. Urang dek ziarah ke kuburan Ki Bilal teu meunang sedangkan kuburanana aya di juru masjid, masjidna dikunci ke dibuka zuhur saat eta kami datang jam 8 maksudna bari ziarah bari salat duha teu meunang cek cenah ke bae zuhur karak dibuka masjid aya waktu-waktuna. Di Indonesia nu nganjang balik nganjang hees di masjid bae geus pokona mah dicaringin di dieu santri gupakna di masjid bae ai salat mah teu can puguh nya ge sarua nu jelas di masjid bebas. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, satu perlu digarisbawahi bahwa serangan pertama ke Indonesia khususnya Pulau Jawa khusus adalah Banten ialah tentang Syiah jeung tentang Wahabi melalui Saudi Arabia jeung melalui Iran. Ulah kaget engke lamun Iran nyuguhkeun mubalig anu gratis, nyuguhkeun kori nu gratis, bahkan disumbang dan lain sebagainya, menyusup terus terutama melalui pendidikan formal heula selama 10 tahun melalui pendidikan SMA, kemudian ka ditu kuliah diharapkan 10 tahun geus manehanana ngabogaan kadar-kadar Syiah jeung kadar Wahabi anu memang etalah dicekel ku Amerika. Iyalah nu perlu digarisbawahi, hati-hati ieu Syiah. Tetapi kula tetap ngajawab, enggak usah bingung, di urang aya wali sanga, wali tidak mati. Senajan kukumaha ge nyana nu bergerak. Urang lamun eueuh wali di Banten, wallahu alam. Wallahu alam. Iya atut ge meureun asup ka penjara jalain ku Haji Jamal lain. Ku wali jah Haji Jamal ge kamari diumrohkeun pan nyana. Henteu cak nyana teh atau umroh sorangan. Itu sabodo. Nu jelas mah wali Allah lain lalagaan. Nah iyalah tanda Syekh Nawawi At-Tanara ketika dibongkar beleger kicep maka nu wani dikubur kembali. Hiji-hijina kuburan etalah anu masih utuh sampai ayeuna doser geus sabaraha doser ketika dek dilempengkeun tol teu bisa diamankeun dilestarikeun. Iyalah Syekh Nawawi nu paling kataji loba maziah Syekh Nawawi. Bahkan kula pernah datangan ku sareng hiji keluarga dari Ki Ma'ruf untuk mengisi haul Syekh Nawawi. Kula titah ngajelaskeun ti mimiti lahir datang ka akhir hayat keca kula lain embung kula ge hayang tabaruk tapi kemen takmid saminggu heula. Dalam seminggu kula memberi jawaban embung. Nyana kaget kurang teu bae pokona embung bae. Nyana keukeuh teu bae embung. Embung bae geus pokona. Aju bari di dieu ge pasti emang kunaon atuh embung bae sih. Aya geus embung kumaha tah? Abah Uju malah geus embung bae cenah mah. Jadi kula can memberi jawaban sebab
satu anu ditunjuk baheula di bagian kitu kepanitiaan haul kula ge termasuk di jero tapi begitu aya keneh almarhum ke 2 poe ulah cenah henteu kabelah dieuna kula dititah mukakeun sejarah Syekh Nawawi saminggu henteu kula ge sarua bae. Nah loba kamaziahan lamun dicaritakeun Syekh Nawawi mah ieu masalah sahijina bae. Syekh Nawawi kunjungan ke 17 negara. Kunjungan ke 17 negara, Mesir, Irak, Iran, termasuk di jerona Basrah, Kufah, kemudian Iran, kemudian kabelah itu terus Suriah, berusaha itu Maroko, Turki, terus Yaman, terus 17 negara akan dikunjungi ku Syekh Nawawi. Anu ngabarengan Syekh Nawawi 2 kiai, hiji Kiai Mansur Pandeglang, Kiai Yusuf Mandalawangi Pandeglang, Kiai Yusuf Mandalawangi Pandeglang. Nyanalah nu ngabarengan salah sahijina kana Syekh Nawawi. Nomor kedua Kiai Sukari, Kiai Haji Sukari. Kiai Haji Sukari eta adalah Pasir Kelapa Pandeglang, kakak daripada Kiai Samsudin. Kiai Samsudin Pandeglang Cibiuk Petir. Ieu nu ngabarengannya. Kuari ge hebat dasa tadi Malawangi aya dina HP cenah cekna. Cek para santri-santri anu geus baroga HP-na. Kunaon? Jawara ngajongklok. Batur Haji Agus. Aya Jawara ngajongklok ngaranna Ateng. Tuh kan bener kan? Dasar baturna Kiai Haji Jamal mah tuh nyaho nya. Keur ngibing. Wah, anu luar biasa disurakan. Begitu ngibing menang meureun sekitar 10 menit kurang langsung puyeng ngadeprak aya di dinya Mandalawangi. Tah, ateng saha? Tuh, babaturan meureun geus. Nah, iyalah 2 nu ngabarengan. Memehna diajak ke Mesir, nu mantak diajak ke Kairo lantaran Syekh Nawawi menang undangan. Sekup internasional. Di Mesir dan ulama-ulama dunia ingin mengenal Syekh Nawawi sebab karangan-karanganna telah mancanegara dibaraca ku para kiai tapi belum kenal. Boro-boro kiai-kiai anu boga perusahaanna bae ge sebab saat eta Syekh Nawawi manehanana ke Mesir henteu kapanggih jeung anu boga perusahaan ngan kapanggih jeung seorang kiai mufti Mesir ditambah jeung perwakilan perusahaan. Tapi cek Syekh Nawawi masalah nu penting manfaat nu boga perusahaan kaya raya neangan Syekh Nawawi datang ke Mekah terus bae neangan teu kapanggih-panggih. Ketika dituduhkeun itu tuh Syekh Nawawi teh anu ngarang teh Syekh Nawawi nanya deuk aya naon? Ieu deuk terima kasih bahkan deuk mere duit anu luar biasa lobana sebab deuk kawadahan kudu boga perusahaan dek dikembalikan sebagian hartana. Syekh Nawawi nyipres selama 40 poe embung kapanggih jeung sasaha lantaran beusi dibere duit. Percis kos Kiai Haji Nurjaya. Nya nama teu daek dibere duit nya nama. Ku bupati ge lamun dibere leutik nya embung. Mun gede karak oke deh. Gusti Allah jauh amat jeung Syekh Nawawi. Boga undangan lah sekup internasional Kairo. 2 hadam nu tadi begitu datang ke perbatasan diuk urang engke penting bakal menghadiri musyawarah para alim ulama sedunia dihadiri oleh kepala negara dari berbagai negara. Kieu nya Yusuf Kadesiat ieu jubah aing jubah mama pake ku maneh eta baju sia ku aing dipake. Engke sia ketika ditanya dititah nyambut atas nama Nawawi. Mun engke ditanya itu saha? Itu adalah Yusuf hadam kula. Ih cek Yusuf kitu amat sih. Ulah kitu amat kitu bae geus. Atuh engke kumaha mun kula teter? Ulah bingung hayu we laksanakeun. Aya mama. Heueuh ge hate mah getar. Ya aing kumaha lalakona cek. Hari maneh Sukari
dampingi Yusuf ketika manehanana naik panggung, maneh di tukang laksanakeun ieu jubahna ieu sorbana berangkat penting pada Isa kumpul di aula Sekup Internasional. Caritakeun mun ku bahasa urang pada malam ini alhamdulillah telah hadir ulama Indonesia yang karangannya telah mancanegara dan kita baca di berbagai pondok pesantren bahkan di universitas sekolah. Nah, saat ini kiainya hadir di tengah-tengah kita dan kita mohon supaya menyambut bagaimana sepak terjang perjalanan beliau bisa jadi sedemikian rupa. Dengan demikian kepada Bapak Kiai Haji Nawawi At-Tanarib Al-Bantani dipersilahkan. Langsung Yusuf. Aduh, cek Yusuf aing kumaha ieu. Bingungnya na geus sarua bae. Syekh Nawawi mah di pojok kieu. Atuh dicaritakeun. Nyambut biasa alhamdulillah ngarasa bunga malam ieu bisa bebarengan. Perlu diketahui bahwa ini asisten saya bernama Sukari dan itu yang di pojok hadam saya bernama Yusuf. Saya Nawawi seri, Pak. Bener kikian mah nya. Betul. Ketika jalan nyambut anu luar biasa perjalanan Syekh Nawawi kira-kira bangsa 15 menit mentong. Wah. Sekian saya tidak bisa melanjutkan untuk lebih lanjut. Kondisi saya kurang fit, maka saya serahkan kepada hadam saya yang bernama Yusuf. Persilakan hadam. Hadam ngingkri. Langsung nyambutnya. Terima kasih kepada guru saya sekian. Hebat sekali lain lalagaan jadi orang asa dina sinetron. Asli mah lain lalagaan. Ieu bisa dipertanggungjawabkeun lain lalagaan. Ulama boga sejarah ti mimiti hamil, datang ka maut, datang ka kuari masih ratusan karangan anu henteu dicetak di Mesir kuno. Nah, langsung Syekh Nawawi atas nama Yusuf nyana nyaritakeun ti mimiti perjalanan nyana. Atuh moal misleuk ya nyaman-nyaman keneh. Terus nyaritakeun masanten ka Jawa Timur, masanten ka Purwakarta, masanten ka Mekah, serangan Belanda dan lain sebagainya, berangkat ke tanah suci umur 15 tahun. Kemudian kapanggil jeung guru Ki Ahmad Khatib Sambas dan kiai-kiai 5 gurunyana 3 anu istimewa, nu 2 na lain masalah henteu istimewa eta mah guruna guru nu lain deui. Terus nyana nyaritakeun tentang perjalanan nyana ngarang terus sampai per detik ieu karangan nyana anu gitu dicetak ya gitulah. Begitu ditanya tentang keanehan, kok aneh negara yang sedang diserang oleh Belanda, yang sedang morat-marit, yang sedang kesulitan apa-apa, kok bisa tumbuh seorang pujangga yang luar biasa. Nyana nyaritakeun tentang perjalanan nyana. Saya walaupun sedang dijajah oleh Belanda, hidup di perkampungan yang sangat kampung sekali, tetapi pikiran saya tetap pikiran internasional sebab saya mulai dari kecil beserta Allah Subhanahu wa taala. Kakalak maruringkak bulu kabeh. Dan saya di Mekah bukan berarti tidak berjuang, terus saya berjuang. Serangan-serangan Belanda saya ikut di Indonesia. Iyalah nu teu kaharti. Teu kaharti kok nyana di Mekah nyana milu. Nah, di dieulah jadi pertanyaan ulama-ulama Mesir. Idinya langsung ditutup. Diberi hadiah secara internasional, hanya hadiah etalah nu teu pernah dikemukakeun ku Syekh Nawawi. Mata ketika dek dipuat di Munjid ieu hadiah teu pernah dicaritakeun ku Syekh Nawawi, meureun dipikeun hadiah eta ka laut. Sebab berupa materi nyana embungeun jasa nyana maka bangsa materi kos kitu. Bangsa mutiara kos kitu teu hayangeun jasa. Meureun eta teh jutaan rupiah. Teu kacaritakeun ka mana eta hadiahna dipikeun bae geus. Masyaallah istimewa. Da ramah tamah isukna kan ieu bakalna dahar. Di imah Raja Mesir jeung para ulama. Sedengkeun kan atas nama kiaina Yusuf.
hadam kan Nawawi cak Yusuf teh cak Kiai Yusuf ai isuk ke urang pandieu ramah tamah jeung para ulama ngaran mali ganti ngaran ulah tetep maneh Nawawi bae Yusuf kula tetep Yusuf atuh engke kumaha lamun geus ulah kumaha hayu bae datanglah isuk peuting ramah tamah anu luar biasa di Mesir disambut nu diciuman leungeunna nyana Syekh Nawawi mana kieu bae teu hadamna cak Yusuf ya aing nya kurang jadi kos kieu dipeluk diciuman wah Nawawi ieu Nawawi wah haju didiukeun ge di kasur saat eta Nawawi nama di lawang di ditu nyana ngiceupan Yusuf teu kiai ku tawadu teh mun Ki Nurjaya awas ya hilik ieu mik nu aing ya aduh Ki Jamal deket ke awas nyingkir geus ieu mah forum nu aing tapi Masya Allah Syekh Nawawi cerita katawaduan anu luar biasa nah didinya lah dahar begitu dahar poho Syekh Nawawi ieu kopeahna kunyana teh digilekeun kieu tah kieu dikitukeun saeutik imah oyak kabeh kaget dia bisa jadi oyak-oyakan kieu Syekh Nawawi tenang bae deui kieu mangkaning dilawangnya nu ayana poho deui bae digoyangkeun deui ka dieu oyak deui bae je cak ti ditu nu mana sih nu Nawawi ye tidinya kakarak Syekh Nawawi dipitah ka hareup lantaran lain lalagaan mah situasi kok jadi kos kieu ye disumpahlah Syekh Nawawi asli ngaranna saha nu sabenerna kakarak kulantaran disumpah nyana kakarak bubuka ana Nawawi cek kana ieu hadam ana tetungtuna mah Yusuf maneh ka ditu nyingkir ieu Nawawi kena di dieu yeuh tuh nasib aing kos kieu cek ka kieu Yusuf emang atuh hadam mah kudu kieu bae nalika kanyahoan mah tuh geus uhna naonan jubah ieu pake mama yeuh tidinya lah kakarak nyana nyaritakeun ramah tamah bari dahar bari nyaritakeun tentang perjalanan nu aslina dibukukeun lah di Mesir di Al Azhar Kairo keistimewaan Syekh Nawawi nyana ditanya selanjutnya bakal kemana saya akan kunjungan ke 17 negara etalah memeh ngarang tafsir Munir nyana hayang nyaho negara-negara anu dicaritakeun dina Al-Qur'anul Karim selesai ramah tamah pamit isukna bebeja nyana kanu duaan Yusuf Sukari maneh tunggu di Mesir di dieu kula bakal kunjungan ke 17 negara hanya 5 hari hah dek naik naon ulah nanya ke naik naon pokoknya 5 poe kula kunjungan ke 17 negara maneh cicing di dieu lain gitu atuh sakalian bae ajak aya di Mekah ka dieu diajak aya di dieu ditinggalkeun sakieu gitu amat sih batal maneh lantaran maneh teu bisa nyumputkeun rahasia ketika teu bisa nyumputkeun rahasia maka jadi batal awal rencanana deuk diajak tetep kulantaran teu bisa nutupan rahasia maneh ditinggalkeun heula di Mesir selama 5 poe berangkatlah Syekh Nawawi dalam 5 hari ke 17 negara lalakonna kumaha nyana tawasul ka Buyut Mansur begitu tawasul ka Buyut Mansur ngawujudlah mau geus Syekh Nawawi berangkat ti Mesir ka Baghdad ka Irak ka Kufah ka Basrah ka Iran Turki Yaman Maroko terus Afghanistan dan 17 negara bari kapanggih jeung kiai-kiai kelas internasional berikutna kapanggih jeung kepala-kepala negara raja saat eta hanya 5 hari tapi mun dilalakonkeun seperti nu satahun datanglah 5 poe deui kadinya ka Yusuf Kiai Haji Yusuf jeung Kiai Haji Sukari bari mawa data pertemuan teu ngabejakeun nyana naek mau
nyana ngabejakeun naik maungso teh ka Kiai Samsudin adik daripada Kiai Sukari nu aya di Cibiu Petir. Waktu eta meunang narima berita kos kitu ketika umurna manehanana 60 tahun. Carita nyana nyaritakeun umur 95 tahun, tahunan nyana dek maot. Cacak-cacak eueuh Kiai Samsudin Petir eueuh nu nyahueun lalakon Syekh Nawawi Tanara anu luar biasa. Kitulah Syekh Nawawi nu mentak nyana nyaritakeun sir mumkinan. Jadilah seseorang nu mungkin. Teu hati kurang mata bahasa. Sapirang mungkin naon sih mungkin? Mun dibahas mungkin dina ilmu thariqah tingkatanana geus tingkatan kudrat. Urang mun nyaritakeun dina ilmu thariqah aya tingkatan kudrat, aya tingkatan hikmah. Ketika urang nyaritakeun asbab jeung elat, urang moal jauh ti nyaritakeun tentang alam hikmah, tetapi ketika urang geus datang ka alam hakikat, urang pasti nyaritakeun alam kudrat. Ketika geus jadi di alam kudrat, jadilah seseorang anu mungkin nu sok dicaritakeun ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Kuari urang mun nyaritakeun tentang kudrat moal kaharti, pasti urang nyaritakeun tentang alam hikmah. Contoh, kunaon sih si eta bisa ngaji? Kok hebat amat? Pasti urang nyaritakeun perjalanan ngaranna alam hikmah ceuk dina ilmu thariqah. Oh, atuh nu mentak bisa ngaji pan masantrena dianu bari puasa bae pan lain cara ente masantrena. Sok aju kitu tuh sia. Dongeng-dongeng bae ulah sok aju ka aing. Alam hikmah ngaran. Urang menyaritakeun, ai si itu kunaon sih jadi kaya raya? Atuh pandagang bisnis nya mah ta eta teh ngaranna alam hikmah. Ai si itu kok bisa sugih kitu? Sia teh nyawa emang. Eta teh nya dagang, di samping dagang sok maling mentek sugih. Alam hikmah. Eta kan carita alam hikmah mah kos kitu kaharti ku kabehan. Ketika dicaritakeun alam kudrat nyana moal karti ya. Ais itu kunaon sih kiai kok jadi hebat gitu ngajina bisa aju manfaat aing mah teu karti. Atuh Allah mah maha kawasa kajeun ku kumaha ge kawasa Allah mah. Sikut sia ku aing. Atuh aing nyaho kawasa mah goblok. Ya eta segala kawasa segala aing mah nyaritakeun perjalanan kumaha. Teu bisa dibawa alam kudrat lantaran encan wayahna. Ketika nyaritakeun aya itu si kunaon bisa jadi sugih kos kitu. Ya atuh Allah mah kawasa nyugihkeun sasage. Goblok sia. Aing ge ngaji tijan blon. Nyawa aing ka kawasaan Allah atuh ieu perjalananna teu nyambung jelema nu aya di alam hikmah kuduna dijawab ku hikmah bae. Tapi ketika aya di alam kudrat, jelema ibadah ka Gusti Allah melalui perjalanan khusus, zikir ka Gusti Allah lillahi taala sesuai jeung aturan tafakur jeung muraqabahna, leng diberelah nyana asup ka alam hakikat. Di jero alam hakikat Allah mere anugerah kemungkinan bagi dirina. Alam mungkin ngaranna ku ari cak Allah teh tah Baitullah sia hayang jihayang aya gara ngalengkah nyana ka Baitullah tek datang ke Mekah kapanggih jeung babaturanana Ki Nurjaya di Mekah sarua ngalengkah deui sarua ieu mah keur carita Ki Nurjaya bener ieu mah heulanan ieu sarua ngalengkah sasalaman masyaallah maha kawasa Allah nyambung sebab Ki Nurjaya ngalengkah nyana ngalengkah bicara geus lain bicara sabab jeung hikmah bicarana bicara kudrat maha kawasa Allah nyambung. Nah inilah bahasa Syekh Nawawi sir mumkinan jadilah anjeun jadi jelema nu mungkin lain lalagaan urang kuari melalui ngaji syariat ngabebener wudu ngabebener salat kabelah dituna engke ngabebener hate supaya ulah hasud supaya ulah ria supaya ulah dengki abeh urang asup ka jero kubur teh hirup tah nu hirup teh anu rapih mulus ikhlas anu rapih zahiron wa batinan urang kumpul di dieu ngahiji jeung para arwah lain bae abah ucu nu urang nu ku urang dicintai mungkin guru-guru anjeunna jeung para arwah aulia Allah aya di dieu urang dideleukeun ku manehanana harapan urang hiji mudah-mudahan ilmu urang manfaat. Nomor kedua mudah-mudahan dibere barokah. Nomor katilu mudah-mudahan urang dihijikeun jaga di yaumul kiamah jeung guru-guru urang khususna umumna jeung para aulia Allah khususna pisan jeung Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Saha anu dititipan nu dibere diijazahan doa urang Banten aya catetanana termasuk Kiai Sukari, Kiai Haji Yusuf, Kiai Haji Samsudin, Ki Ibu Hajah Murtapiah baheula kali pasir tah. Dulur Kiai Haji Basuni baheula nu dibere ijazah doa ku Syekh Nawawi. Termasuk Kiai Kabir eta Syekh baheula. Abah kula berangkat ke Tanah Suci tahun 52 ngasehna ka Kiai Ahmad Kabir na eta teh ijazah Bukhari sanadna jeung adalah ilul khairat di Kiai Ahmad Kabir. Saat eta masih keneh ningali ngan geus rada remeng-remeng. Berangkat tuh kadua kali buta geus teu ningali. Tapi ketika henteu ningali ngadengen nu maca Quran, ngadengen nu maca kitab nu wiridan mun salah nyahoan jasa. Setelah dibere wiridan ku Syekh Nawawi Tanara. Nah iyalah wiridan-wiridana aya catetanana wiridan ieu geus dibukukeun nu jatuh ka termasuk nu diturus Kiai Idrus eta ge termasuk nu kaijazahan ti salah sahiji kiai nyana kaijazahan tapi nyana mah tangan kedua ti Syekh Nawawi. Kiai Idrus babaturan anakna babaturan kula Kiai Haji Tatang almarhum waktu di Garut di Keresek mantak kula bareng ngaji falak jeung manehanana ku kula diajak ka Cipanas. Yuk Tatang urang ngaji falak hayu. Pinter jasa otakna luar biasa. Kula ge eleh ngan kula antaran teu diamalkeun begitu kula nelepon ya hasil ru'yatan lah cenah milu bae ka pemerintah. Lain masalah milu ieu hasilna sabar teu ngitung cak nyana. Oh emang mantek ngitung kumaha poho deui. Tah nu pinter teh sok itu. Nu pinter teh sok itu tah padahal jago jasa eta teh. Hitungan-hitungan falakna. Nah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakum. Sabenerna kula geus amanat ka Kiai Haji Mumus waktu kamari nyalaten di ditu di ibuna kitu Ki Fudoli. Kula insyaallah hadir ngan anu nyarita nu sejen bae. Atuh kitu keneh ka Ki Nurjaya lain sakali nu sejen bae. Kula mah hadir bae insyaallah milu wirid, milu ngadengikeun. Jadi di tuna mah oke cak Ki Nurjaya berarti pembohong ieu jelema. Nah di tuna oke hai ka dieu henteu oke. Nyada teu ngarian oke cak cenah bahasa naon ba oke. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Masih keneh loba maziah Syekh Nawawi. Wah luar biasa. Di antarana di negara-negara nu 17 tadi eta teh ngabogaan obrolan-obrolan anu khusus kahiji. Nomor kedua di antara karomah-karomah Syekh Nawawi nitipkeun wiridan ka hiji-hijina kiai ieu bisa dipertanggungjawabkeun. Di antarana doa Syekh Nawawi anu masih keneh kuari mun diamalkeun ku urang masih karasa keneh asal ditawasulan